Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala ta'ala bi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Kepala Madrasah Diniyah Nuh Kusim Kuring dihormat, miwah sadaya para kasepuhan pengurus di lembaga pendidikan. Urang doakeun mudah-mudahan ieu tempat tambih-tambih barokah, tambih-tambih manfaat. Mudah-mudahan kapayuna sing jadi pondok pesantren. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nuhun dihormat segenap dewan kiai pondok pesantren Miftahul Inayah, anu hadir, anu teu hadir, oge anu nuju teu damang, mudah-mudahan enggal damang. Segenap pengurus himpunan alumni Miftahul Inayah di berbagai koordinator, alhamdulillah orang biasa kempol di koordinator Hanjat itu himpunan alumni Jawa Tengah, jika nama gitu seprovinsi. Sementara Jawa Tengah bagian barat ya. Alhamdulillah nuhun ka Sohibul Bait Ustad Asep Ubaidillah sareng Ustadzah Susi Susanti nu parantos memprakarsai terselenggarana acara Triwulan nu insyaallah ageung manfaatna, ageung barokahna. Genuhun kasadaya hamipin utus hadir katingali di berbagai koordinator pangdul yete aya anu di Tasik, aya anu di Cimaragas, Banjar, Pangandaran, anu di Cijulang. Alhamdulillah nuju aya Taubek biasa lungsur lagi iman sembarangan. Jadi kalasan Mang Ubed gede milik itu biasa sembarangan lungsur. Alhamdulillah biasa lungsur. Sadayana kahiji doakeun alumni anu teu damang Ustad Agus Hilman asatos rada remen udur budak teh, asa remen pisan kedeung-kedeung dirawat, mudah-mudahan sing enggal damang deui. Amin. Naon rupi hal jadi beban penyakitna mugi ku Allah dileungitkeun. Amin. Oge anjeunna dipasihan kasobaran. Sehari nu teu damang Ustad Egi tapi tos sakinten da. Sakinten tos kia ngawea berarti tos damang. Alhamdulillah ngan biasa angkat saudara masih taliris, mudah-mudahan sehat. Ya Syafi'al Amrad Ishfi
anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wa la alam bi barakati wa bi mu'jizati umil qur'anil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Nada doa kanggo Said Nesa Aprilia nuju tes di Purwokerto di Unsur. Mudah-mudahan dipasihan ketampilan lulus dina tesna oge tiasa ditampi di perguruan tinggi yang dimaksud. Mudah-mudahan ke ilmu bermanfaat. Yasir umurha wa la tu'assir 'alaiha bi barakati umil qur'anil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Oke, nada doa mudah-mudahan laksana menuju aya rencana himpan alumni himpan santri jadi alumni matos baru tempat. Insya Allah mangdu di Mulyadadi di masing Majenang di Mulyadadi insya Allah diberikan santri sareng santriahna hamipi jeung hawamipina lah sajodoh nembe aya bumi masjidna nembe 70%. Nyuwunkeun waktos anjeunna hoyong ngarengskeun masjid sareng bumi kanggo ustadna. Insyaallah mudah-mudahan kapayuna tiasa nambihan anggota di wilayah Majenang. Nan syarat nanti cenah nu bisa bahasa Jawa. Mang Idik bisa teu bahasa Jawa nih. Telah ngesen pada herang ini santri nu bisa bahasa Jawa. Ai santriah mah aya loba bisa bahasa Jawa. Tanpa mangkat mah tuh kaya tuh daya. Langke ge bertutur ke dieu nya bahasa mah. Doakeun we mudah-mudahan aya bi ieu pi manfaatkeunana. Insyaallah genep sasi sawana. Di kamari sasi Sawal teh genep sasi bade ngarengskeun heula masjid bade ngareha bumi. Mudah-mudahan cios kami manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Nembe parantos di bekalan ilmu fikih ayeuna urang ngaderes ilmu tasawuf margi kedah berimbang fikih jeung tasawuf. Ulah fikihna bagus hari tasawufna acak-acakan mungkinna teh jadi asek kadituna atawa sawangsuna naosna teh tasawuf diajar wudu embu diajar sholat embu hate penting mah hate mungkinna teh jadi kafir zindik kadituna teh. Ayo we ngurus hate ai sholat kau bisa. Yang penting adalah hati yang bersih. Sujud tepuku tak ada seimbang. Saur
bahasa ulama geuning man tapakoha bila tasawubin tapasako mun jalma miki tapi henteu make tasawuf kadituna teh pasek kadang sholat alus tapi tak kabur asa aing kang alus salat bajuna alus asa aing kang sampurna nah teh diurus teh hate bisa baca Fatihah anu hade nganggap kabatu teh dosa we kabeh lamun jelema ngaji fikih teh ngaji tasawuf mah bisa berjamaah kudu jadi imam sih eta mah jadi makmum teh sawangsuna upami man tasawwafa bila tapakuhin tazandaqo lebih bahaya awas nanti bab ikhlas bab hati wudu teu bisa ruku teu bisa tutup aurat teu bisa saom teu apa ngaran bener mungkin teh jindik ka ditu nanti nu penting hati tapi syariat hilang supaya berimbang antara fikih jeung tasawuf tadi aos duanana fikihna upatul muin tasawufna kunasoibul ibad mudah-mudahan nyempurnakeun karena keilmuan urang sehingga fikihna henteu pase dari dadasaran ku tasawuf nah henteu zindik sabab masih tetap make benteng syariat. Bismillahirrahmanirrahim halaman 7 makalah anu ka-23 kila dicarioskeun harokatu taati ari gerakan taat eta dalilul ma'rifati tandana kenal tanda ma'rifat tanda kenal kama anna harokatal jismi seperti sanya-nyana gerakan tubuh eta dalilul hayati tanda-tanda hirup mun jalma dina hatena aya ma'rifat tandana sok gerak naon gerakna salat ngaji gerak taat we da mesti jalma disebut kurang di iman ka Allah percaya lintara salat jadi mau biasa ningali wujudna iman tapi ningalina tanda-tanda iman nyaeta gerak seperti ayeuna hirup tanda gerak nanti usik tetapi jelema teh hirup itu usik hirup ya pokoknya piraku aya hirup teh usik dan bohong buatkeun dina hate ma'rifat salat henteu puasa henteu ibadah henteu jindik teh nya kitu lajeng wal makna sareng ari anu dimaksud eta anak idyanal abdi sanya-nyana midamalna hamba atau atakana to'at lillahi ka Allah ta'ala eta alamatun tanda ciri ala ma'rifatihi karena ma'rifatna eta abdun lillahi ka Gusti Allah Paida kasurat maka di mana-mana loba naon at-ta'atu ta'atna kasurat maka loba naon al-ma'rifatu ma'rifatna beuki loba gerakna beuki loba ta'atna wa idza qalat jeung di mana-mana saeutik itu ta'at qalat mangka saeutik itu ma'rifat li anna dohir karena sanyana dohir keluar eta miratul batin eunteungna batin jadi hayang apal jerona jelema tempo we dohir teh eunteung jero ieu teh jelema teh sebenarnya mah ahli ma'rifat
Ini karena wudu-wudu acan lah manya ahli marifat tuh wudu di ilmu ahli marifat. Tapi kita sholat cara puasa nah teman cerah dohir cerah nama teh wah waliullah ya wali cara mandi kudu buku atau badinya tanya jadi kudu buku ulah sok kabobodo tenyo ya kudu sampurna ge ngaji hakikat ngaji syariat isi kabobodo tenyo nutur-nutur jelema 2 tahun ke sholat di guru itu lu nah guru luhur mana guru orang jeung Syekh Abdul Qadir jeung Kangjeng Rasul Kangjeng Syekh sholat kene Sultan Aulia nya guru urang geus tara sholat tong dituturkeun heula mah ngawur dan posisi curhat teh aya guru cenang tapi lamun mimpin torekat teh jeung jamaah we teh cipika-cipiki aduh pipi deui nepakeun marifat lah tong dituturkeun eureun lamun minum ka jamaah eta mah jeung jamaah istri teh wah aduh pipi teu dipilih rek dini rek parawan pokona mah aduh pipi teu batal wudu pura-pura batal wudu cenah haram teh hukum betul nempelkeun ka marifatan geus tong dituturkeun beureun ceuk tong dilukan kitu rekat nikung hakikat teu make syariat nuturkeun guru anu hakikat kudu nyaho kanyahoan diajar marifat diajar syariat mane mau santren nyaho patulungin nyaho taklid nutur-nutur jelema teu bisa wudu teu bisa sholat teu salah teh nyoba batal haram hakena cenah hakikat dengan tentang ini kas dina omongan uing bisa ka uing hasul baca kitabna ya li anna dohiro miratul batin karena sayana dohir eta teh henteu batin beneran makalah anu nomor ka-23 harokat tutokan dalilul makrifat seperti kira ayat jeung eueuhna angin kanyahoanana teh ayat jeung heuteuna usik dan daunna mohon cing tingali di luar ayeuna aya angin ke aya naon cirina aya dangdaunan anu usik alin ageung anginna alin da usikna ge laut lamun aya nyebutkeun angin gede ka cida cing eta anginna nu katepot atawa oyabna tah kitu aya oyab nandakeun ayana angin bogi gede oyabna bogi gede anginna sebut angin badak teh da angin mah katempo sebut angin badak teh tangkalna ge runtuh tangkal rungkak upami dina tamsil nu nembe nu disebut oyab teh harokat gerakna taat seperti sholat, saum, zakat, ibadah haji eta we nu geus pupurna rukun Islamnya anu mu'taqad bidin nu mu'taqad bidin eta we heula sholat rek wajib rek sunah sunat rek rawatib rek wero rek wakar rek muakad arek sholat mutlak pokoknya sholat ubah sholat kiri garap mah singarang siangka rukun Islam sempit rukun Islam yang luas sempit masirah urang sirah nu sempit nama wah rukun Islam sholat terus puasa rek puasa wajib rek puasa sunat rek puasa nadar zakat rek zakat wajib rek sedekah
haji rek umroh ta eta baheula harokatut taat. Ketika orang mau bergerak melaksanakan sholat, rek sholat fardu, rek sholat sunnah, mau melakukan gerak saum, mau melakukan sedekah, mau berangkat haji, eta teh tanda-tanda ayana ma'rifatullah, tanda-tanda orang itu mengenal Allah. Sagede kumaha kenal na jalma ka Allah, makrifat teh kenal, dekenging terlalu mempersulit diri ngamaknaan makrifat. Bisi disaka makrifat teh jalma nunggus tara keluar di masjid, tara keluar di kuha cicing we tama jadi makrifat tara keluar-luar. Sing bisa ngabedakeun makrifat jeung nu kebluk beda. Makrifat jeung kebluk mah ulah kabobodo tenjok kade, ulah kasamaran tinggal. Banyak sekarang orang yang menutupi kekeblukan dengan alasan makrifat. Jangan mengambil makrifat untuk kepentingan diri, untuk hudud nafsi, mencari kekayaan, kepengen di parawan ku murid, yang nganaon tinggal nyuhunkeun ka murid, da guru nama sira kembali 300 nyiruan, tara kamana-mana, cicing we hayang nganaon peryogi mobil nyuhunkeun ka murid, peryogi tuang dianturan ku murid, peryogi artos nyuhunkeun ka murid, komuk skring apa pada namaan ku murid, mana nama cicing we. Nah, sanes seperti itu yang dimaksud. Dari dalam kitabnya Tuan Syekh Abdul Qadir, beliau adalah walaupun seorang sultan aulia, tapi beliau juga pebisnis. Beliau biasa anjeunna usaha ikhtiar, bertani, beternak, berdagang, gaduh perusahaan untuk mengandalkan pemberian jamaah. Ada titip pilih ayah Santi alumni Hamipi nu hayang kitu munggawe hayang ame wungkul kita ka sawah panas, kita buburu ribu dagang olah lah kumanduar sanes gitu. Harokatut ta'at, gerak ta'at itu adalah tanda-tanda bahwa di dalam hati, dalam diri orang itu ada ma'rifat, ada mengenal Allah. Ngukur sagede kumaha kemakrifatan di hati seseorang itu tingali we gerakna. Geuning dina makalah sanes mah aya al mahabbatu samratul ma'rifah. Cinta itu buah daripada kemarifatan, kenalan. Sagede kumaha ma'rifatna anjeun ka Hamipi diukur ku gerakna anjeun taat karena aturan jeung ajakan Hamipi. Ketika Hamipi ngayakeun kegiatan triwulan usi, nah itu tanda dina hati aya mahabbah, ada kemakrifatan, kenal ka Hamipi. Ketika Hamipi aya ajaran acara ziarah bring sadaya, lamun anu diajak itu teu usik-usik, diajak triwulan teu usik, diajak ziarah teu usik, diajak ngaji ka pondok teu usik, pokona mah bulanan di pondok teu usik eueuh gerak. Mosim nyebutkeun abdi ge makrifat bohong banyak teu usik-usik. Diajak bulanan ka pondok
jalan ka imah alumni teu mangkat yeuh hate mah urang kumaha nya hate mah kumaha nya namina hate mah begitu teu pegat lah cenah teu mangkat-mangkat ya teh sudah kumaha loba atuda cek mana apa kalau atuda diajak karena naon teh atuda we jeung atuda ukuran loba atuda berarti ma'rifatna ke atuda jadi lamun hayang menang kadeudeuh Allah nah urang nage kudu bergerak maksimal sesuai dengan apa yang diajarkan Allah. Dan lain ayat Islam lain agama ucapan tungkul tapi agama gerakan. Ieu nu sakadar ngaku-ngaku tungkul. Tapi kudu aya gerakan. Gerakan taat. Jauh urang mah kudu ngobrolkeun di sagede kumaha ma'rifat dina hate urang. Buktikeun we ku taat lah ayeuna. Ciri lamun getol taatna gede ma'rifatna kedua taatna saeutik ma'rifatna sing letah ngabuci atau bener ngobrol teori lah teori biasanya lamun tina lisan mah tina teori keunana teh kana ceuli gitu lain kana hate keunana kana ceuli lain kana hate rapi we acara bubar baru napal ukurna ceuli wungkul rame wungkul tos ajengkeun fa ida kasurat ta'atu kasurat ma'rifat wa ida qala li anna dohir bil adun batin lamun loba ma'rif gerakna tanda loba ma'rifatna loba salatna loba saumna mendak dina kitab naon ngahilap deui antara tobeat domba jeung tobeat orai diumpamakeun ku salah sawios ulama jalmi anu jarang puasa kalau puasa teh Ramadan we wungkul ngenyem-nyem we eta teh jiga domba cenah aya domba teu berbisa tah aya domba mau berbisa kabeh tapi orai mah sakali dahar puasana 40 poe mengalap beureut tuluy saum eta teh puasa 40 poe 40 peuting tapi tingali akibatna naon peurahan orai mah tadi lamun aji jadi kiai hayang peurahan lamun lapar lamun puasa insyaallah peurahna teurang lamun kiai nganyem-nyem we terus puasaan barang dahar aja teh kawas domba kurang peurah diobrolna teh kurang seukeut kurang teurang isu kubur ayam sorabi yang salapan makan pagi lohor makan siang asar makan sore tipe-tipe ngaliwat deh jadi semakin banyak makan seperti kambing berahan ayah kambing yang berpisah ayah kambing masuk mau badan lagi tidak ada bisa tapi orang yang jenting segede curug berpisah sebab orang mah karakter tukang puasa tak dirinya orang mengambil hikmah Allah mere contoh domba mau badan kita purahan deh tak barangkakan wae kalau urang jelema teu daek puasa Ramadan ge henteu ieu parah teh Ramadan gitu puasa purahan begitu doana ge mantul eueuh istilah mustajab teu kudu sieun tapi nu tukang saum kajeun teh orang kajeun ting barakah sakali 40 poe puasana seukeut sakali maco mati kunaon urang sakali ngadu mati di ijabah wae urang beurah akibat naon
Pokoknya kurang beurah teu beuri. Lamun jelema beuri pasti aya beurah, tapi hayang beurahan teu naon heula. Kudu beuri heula. Lain beuri dikeuretan ku sileh. Beuri ibadah, beuri taat. Bisa kabeh ge bisa, tinggal prakna lah. Lawan hawa nafsu. Jasa urang jejen geuning dina mangkolana. Kesuksesan, kemakrifatan bagi orang itu bukan bagi orang yang hafal Quran, hafal hadis, tapi bagi orang yang mau kerja keras melawan hawa nafsu. Dina kitab Jamiul Mubdina terus dianggo Kang Sari hanya aya Jamiul Mubdin bahwa peurahna jalma teh tina beuri ibadah, beuri ngalawan hawa nafsu, beuri ngalawan tepurun, hoream berjamaah maksa. Terus ulah aya bedana, ulah aya keluhankeun anyar kawin mah. Dari pasal anyar kawin metoha ngalepun, bingantu hese udang subuh, bari basa kabeh nu dikawinkeun. Nu kawinkeun teh telepon teh, cenah kang geuning minangka teh cenah hese udang subuh sare wae. Keur kang balas dendam itu mah. Di pondok cing teh nyaring wae anu pangantenan hees bae ke moal meureun. Eta rata-rata eta. Ya deui anu can tarawih jeung Lukman. Pangituturkeun kalakuan alumni tapi alumni Bareto eta mah. Alumni Keranyar aya ieu mah geus jadi pimpinan. Yo supaya peurahan kudu dae beuri teh mujahadatun nafsi, lawan kamu, lawan kahoream, lawan kawoga, lawan ketepurun. Beuri engke batal peurah. Ulah mung beuri dibere teu boga duit mung eta teh keur ngalatih beuri sangkan urang boga peurah. Ulah hayang jeuk mukim ke langsung boga mobil, langsung boga imah, langsung buka santri luwih ti dituna kabeh. Ujung-ujung pasantren Rasul ge sameme menguasai dunia, beuri Rasul teh. Beuri Rasul